uang 500.000, berani gak tampar istri kamu? Bisa eta. Hah? Terserah ya sama nu ngomong. Terserah. Enggak dong, istri kesayangan. Ada nyamuk. Dulu kayak orang lempang gitu. Iya, ada Deket batu. tanah biu. Jadi sih gak masuk lempang, kayak masuk mah tempat suara unggul teh nih. Kamera teh alus keneh wayah kieu tuh teu punya heuh celangnya. Eh. Belum geus eueuh eta mah gimana mah mah. Nya naon eta? Sia mah ngarurag. Asa. Ada batu dah. Ini. Neng, eh, kana batu. Astagfirullahaladzim. Teu hurung jo ieu oge goblok. Urung tuh, Bro. Baseuh dah. Batu. Eta eta awi we. Oh, kieu we mah ganti. Mak, saya punya uang 500.000. Berani gak tampar menantu Mak? Oh, boleh, gaprot. Boleh, boleh itu mah langsung. Coba mah. Langsung. Mah itu nama. Gesit euy kana minantu mah euy. Yo. Langsung. Eta teh ieu we sampai. Naon? Hayang burung mah mah nu penting mah ngebul mah mah Agung. Heuh, nu penting mah ngebul. Eta nanti buku urut. Buku urut si Dapa loba teu. Cerita buku urut di mana teh? Buku urut di mana? Jadi ngebul. Caian, Mak. Saya gampang. Baseuh meunang duit goblok. Arek Pan lima duit ieu meureunnan dicaian oge. Atuh engke meureunnan bahekeun. Ah, 2 jutaan meureun pe. Mahi teh kieu. Mahi tumpukeun di dinya. 2 jutaan. Tumpuk ge nempo heula duit recehna. Ging duit recehna nyakeun coba. Jelas tuh kamera. Tah ngebul tuh mah. Oh, jelas, jelas, jelas. Jelas. Berarti ning keneh putar mundur. Putar mundur kumaha. Ayeuna eta na heula, Heeh, ieu na nu cepeana nu heula. cepeana heula. Heeh. Kayak karaku eta na. Heeh, ada baseuh jeung kan. Balikeun meureun. Heuh, balikeun. Balikeun Rek naon nyokot cai di jero di luar ge Balikeun loba. settingna. Lain lain diputar mundur video na lain kan. Lain. Heeh, dibalikeun settingna. Tah, tah, Kadang pan urang we ngahuleng heula diputar mundur aing diputar mundur jadi teh. Bisa menang-menang. Ieu dihitung ge, Ging? Naon? Duitna? Dah, siap. Bisi di Kanadana keun bisi bejo. Mak di dinya posisi mah si A P belah ditu pe sebelah mana? Di dia meureun. Itu tuh. Ekspresina kumaha Jo? Neng kana batu ih. Ya, Neng. Ekspresina aneh gitu, aneh. Belah dia tapi burukna. Belah dia. Heeh, tuh belah ditu. Heuh, kayak engke da encam magribna oge ah. Kakaraku ujian. Mana diuk tina eta meureunan pe? Di ditu we nagog tuh. Nagog pan cari tanah engke mah pas awalna maneh keur manahan itu tuh. Awi. Terus tah, eta deui jadi ngebul. Keur usum hujan kieu ideuna bejo mengadurukan. Heeh, aing kamari hantu astagfirullahaladzim. Tong waka. Duit heula. Oh, duit duit itu heula nya. Ameh teu baseuh. Jadi teh emak tadinya. Jo, ngebul gitu ge. Kotor tangan mah eh. Hah? Kertas di dia. Iya. Geus atuh angkatkeun heula eta na panas sia mah eh. Sekali jadi gitu. Sekali jadi. Pan geus salah nior mun kabeh oge ah manja teh sekali jadi. Wah, gitu cemilan we hantem. Geus tong dipareuman atuh. Atuh. Aing mah. Der ah. Geus, geus heula mah. Kalau bahasa ieu jang, bahasa jang. Duit recehna awaskeun, duit beureumna teu neun. Duit recehna kadikan heula atuh mah. Pe di tah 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 di dinya tah. Hidup maghrib mah. Hup. Nah, di dinya. Ieu mah posisina keur dikurakan teh. Henteu eta awi unggul bae nu dicepan. Ya. Nih. Ini Jo. Heeh. Henteu awi awi nu hiji doang. Engke eta mah engke adegan pertama. Tadi tinggal hiji deui awina gitu. Da ieu kaciri dah ngumpul. Heeh, kaciri ngumpul. Siap. Oke, Mak. Itu nunutan teh nunutannya. Teu teu pokoknya mah siga nu geus lila nungguan nih. Kumaha langsung weh buka. Itu ya. Rehab, mah teh ngarehab, tempo heula gitu ngarehab kumaha lah. Ngalah durasi mah. Henteu ning kena ayeuna mah nyokot ieu nah hungkul we langsung langsung reuas nyokot. Siga siga nu geus nungguan lila hungkul, siga nu geus nungguan lila. Henteu nu buka kieu jo nungguan lila nama engke we sakalian aja ngagubrageun eta ayeuna mah langsung nyokot duit maksudna durasi duitna supaya teu pareum deui pan eta kan lila ari-ari. Oh, pas muka we. Ah, ayeuna pas muka we, pas muka nyokot tah kitu adegan terakhirna hungkul eta. Temurungkeun deui we sakedeung ieu. Heeh. Ya, ya mana dicokot adegan akhir. Heeh. Siapa nempo nempo aneh itu pe. Reuas. Heeh, maneh nempo aneh reuas pe. Nempo reuas nang ge pas masukan nyokotan duitna. Ayeuna mantak. Eta kana wadah sia. Mak eta. Naon teh baskom. Hurung siap. Bur nyokot baskom. Mana duitna? Ieu geus duitna mah di dieu geus garing. Ah, aing ngageheng aing mah heula teuing ye. Kudu atuh mah cokotan we. Heeh. Siap siap siap. Yuk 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 yuk. Siap. Posisi. Nah. Nempokeun masukan pe. Posisi. Hiji, dua, tilu. Geus. Ongkotna bete di kitu heula tah mah. Heeh. Terus ya apa lagi kurang? Lain lain dihitung di kieu we hungkul di kitukeun, dikipaskeun, dibeberkeun. Rapihkeun heula duitna terus beberkeun, kipaskeun. Api-api kumaha lah. Ini teh bari ngipas, Mak. Ah, ini teh bari dikipaskeun. 1000 murah euy. Ah, keburu peuting aing mah ah. Moal lah, buru. Buru buka. Heeh. Menunggu detik-detik azan maghrib. Ini mau dikeluarin kotor deh. Siap. Kotor. Hiji. Guys, nah mana ajakan gitu. Hiji, dua, tilu. Lu masukin, nah, keluarin kotor. Pe maneh nangtung leuas atuh nempo. Geber-geber tah, geus. Enak tinggalnya ya. Ah, enak tinggal mimiti, ti mimiti ayeuna mah. Ti mimiti, start ti mimiti. Start ti awal. Bener duitna teh. Tong makan dikasupkeun kabeh mah engke. Engke atuh. Yo sakitu we. Oh, ning kene cek urang mah. Murulukeunna kanyahoan. Heeh, murulukeunna kanyahoan. Ning kene caiana ku si emak. Ku si emak caiana. Jadi pan katempo aya caian gitu. Teu bae eta mah. Heeh. Loba we caina kedai. Kasihan deui mah. Ka kiri, ka kiri, ka kiri. Pan eusiana ku emak meureunna caina. Heeh, ka kiri. Sia engke asupkeun tutupan di keuneuh keuneuh. Iya, di buku lagi. Ameh rada indah heh. Bere cai deui saeutik. Ameh ameh rada indah jadi katempo gitu eta teh dicaian gitu maksudna teh. Eta lah bae. Ulah kabeh. Ah, geus gitu heeh. Nyanyian heula. Karak ngasupkeun duit. Nuna Nuna duitna ulah sakaligus mak purulukeun. Heeh, kitu hiji-hiji kendai tenan tuh kitu. Heeh. Teh, deui teh. Eta korek tadi eh. siap-siap, siap-siap. Beres langsung buka. Hah? Erlim. Erlim naon Erlim? Es krim. S E S K E R I R I M. Es krim. Dah, udah gitu mah. Sip. Siap eh. Ieu mah pertama mah. Ayeuna lobanya Jo. Heeh, maneh keur manahan, keur manahan. Engke pas Masuha ngasupkeun, Heeh, maneh molohok, Maneh molohok, pas aneh ngasupkeun gitu. Eta. Pas ngasupkeun duitna maneh aneh. Henteu maneh kieu we. Maneh ti ditu mawa awi ka dieu, tuna plek gitu beresan. Henteu tadina geus meresan nu endingna. Endingna geus beres geus eueuh eta. Tadi teh tinggal hiji. Geus tadi dinya keur ngeserkeun ka ditu lah. Ah gitu jadi teu kudu ribet. Nah, siap. Siap. Ka dieu keun pe engke. Oh, kana beunang keneh kamera itu mah ka ditukeun. Babetkeun we atuh ka ditu blower Ah, we. gitu, tangke gitu. Ah, siap. Pokoknya si saya sahiji ya ceklan we terus eta hiji. Siap, posisi. Hiji, dua, tilu. Malik pe. Ceklan terus eta mah hiji. Malik ka dieu atuh bari nyeklan eta Teu terus. beunang ah si apene ka ditu wae. Eta mah cekelan hiji terus pan terakhir engke keur nyekelan eta. Ih. Pan tadi akhirnya keur nyekelan eta pe. Maneh mah terus nempo, Maneh mah apa? Terus nempokeun ka Eta teh dieu. bari dicekelan teh terus nempokeun Masuha. Engke lamun lamun Masuha geus nutupan eta kakarak we maneh teu nempo oge teu nanaon, teu nempo ka dieu oge. Maghrib Jo, maghrib Jo. Eta pokona mah miceunna mah ulah-ulah kabeh, ulah disesakeun hiji, sesakeun dua heula kan ieu perjalanan ieu masih keneh panjang. Engke terakhirna pas arek dibuka sesakeun hiji mah. Balik kitu panana ka dieu kitu heuh. Heeh. Ka Masuha, ka Masuha. Ah, berangkat. Apa Jo? Katempo kertasna. Hah? Kertasna katempo sina ngebul we hungkul. Lah dia we nya. Heeh. Sina ngebul ge malah naon da sina ngebul hungkul. Ah. Gas. Siap. Posisi mak. Hiji, dua, tilu. Udah caang geuning. Ah, terus tempokeun Masuha. Tahan eta mah ceklan terus hiji. Mana mah nempokeun Masuha we terus. Mana pe ngulinting ka karena tongong Masuha ngulinting kadinya balik deui kadinya ka tempat eta. Ketemu. Ah. Geus cut Geus ah. Lila teuing. Teu kudu lantang kulinting da di-cut lain piceun.